Lo baca leman umur yang parah. Dokter iya, dokter iya, ahli hikmat iya, kiai iya, tecager-cager. Nah, meren, meren. Ayah sesuatu di diri nak. Sodakoh, sodakoh jadi cager. Tidak etik tete jelemanu kos gitu. Entah tadi daya pusing bayi. Buka permasalahan tete angges-angges pusing bayi. Geskadi itu, geswirid iya, wirid itu. Tapi tetap bayi pusing bayi. Sodakoh, cager. Kurang mati percaya sih. Jangan kiai, ya aku nangan hiji awak ki lalu sebaye aju nomor kedua puyeng baye penyakit ka dokter manggis cecak dokter penyakitan geus dirongsen sagala geus di USG USG masih mah tuh meren hamil geus cenah kiai ieu tentu teu cager-cager obat-obat oh. Ngis beata ikus gitu mah sodakoh. Sodakoh ya gitu, sodakoh. Insya Allah ku sodakoh mah. Dengan ayat itu, tohiruhum wa tuzakihim biha. Kayak didoakan lah. Datang air di harapun mah. Datang kaya mah, kiai mah. Kos gitu cek janat kayaknya. Kurangan? Aing mental jampe kajana. Mental didoakan, kita sodakoh. Dasarnya teman kiai bloon. Yeay, kita sodakoh di bloon. Bedak ya Allah ya Rabbi aya jelema nya pelit makan jelema pelit mah bakal na didaroakeun teu beres kubatur ingat ka dongeng abah bae dongeng abah teh akan aya jelema boga gudang boga gudang barang sok dipalingan bae ku jelema teh geus ka ahli hikmat geus make herder geus dipalingan keneh bae tah. Iya kumai cara nak bebejakan ke abah. Iya jadi ibu lah masya Allah buka gudang-gudang nanti barang dia ingin dikualingan betul. Ya Allah ya Rabbi ini sebagai centeng, satpam, herder tapi tetap maling bisa anda sajakan. Ini sebuah dari kos gitu mau lah dari cara sodakoh baik. Sodakoh nak kadinya baik ke orang dinya. Sodakohan ya insya Allah mah. Oh, kiai kurang kumaha. Ih, ayo gerege. Sedekah insyaallah mah dilaksanakeun dangunya sedekah. Kayak saminggu deui kadina sedekah. Sedekah bener bae, hebat. Nah, jelema datang tuh. Dek maling sianya. Dek maling nu pahajinya. Ya, goblok. Lamun sia dek maling, ye aing padahal dijigaan teu naon teu. Padahal mah ngadibere ji sampu doang. Tapi kan kabeuli eta jelema awas ya geura maling nu pahaji ye aing kalang dadana dititah teu naon teu ka sodakoh teh manjur tah manjur tah mah kabur atuh deuk maling teh meunang dua poe kadinya deui aya deuk maling teh sia ka mana sia lontar-lontok kadinya deuk naik sia ka luhur jalan tukang deuk malingnya goblok sia yo ye aing tatanggana ye lamun sia deuk maling kadinya jeung aing sia tarungna weh sa pamalingan pan jadi kos kieu atuh ye. Tuh, itu gara-gara sodako. Coba lah menuntut sodako. Sudah kapan naik maling? Paling, habak. Itu sodako yang kos gitu. Paling. Enggak, tanggung jawab aing. Emang gue nanti si pelit. Itu sodako yang nyat paman sorangan. Itu abah, itu dongeng, abah, itu. Bojah, ke harti kan. Gue nanti logika ke harti. Lamun pelit. Eta mah sok inget ka dongeng Gus Dur deui bae. Ada Gus. Kiai keur di pondokna teh kan keur di pondokna teh nyana babarengan-babarengan ku ari geus masing-masing di imah. Geus masing-masing di imah ku ari silaturahmi kan hangat tah. Papada geus jadi kiai. Wah, bar datang pelukan. Alhamdulillah. Kumaha cerita anu alhamdulillah anu urang beuki samagahan ngaji kieu. Geus, wah, usul lawa kabalik cenah. Heeh, mun naon karek meuli hulu embe. Meuli hulu embe langsung diopor masakalia. Oh, dah. Diangsongkeun ka dinya dua hulu embe dua. Dahar bareng. Kan santrina teu neuleukeun we mah nya. Hulu beak gitu kan. Santri nu mawaanana, pasti cekeunna ceuli da wae. Kan eta kiai teh bari kieu baru susurian teh ngaranna ge atuh babaturan mondok. Ayo dar. Wah, itu polona. Bungruna cek eta ieu. Inti bae ku santrina aya meureun opatan mata santri kieu. Ah,
tahar gua ngobrol deui terus teh cenah ngomong celina mah moal di dahar geureun nya bagian urang nu mawaan teh geus gitu ke ngobrol teh endah nawaran teh celina cenengeuna cenah aduh cak santri ditawarkeun celi dah heuh urang ngomong impuk kira heuh bener beak de celina geus bae tempel ba dieu teh kana teh lebayan lemah dagingannya. Meureun daging eta mah henteu meureun. Tah ieu data dagingna tadi beulahkeun. Dibeulahkeun dibalikeun deui. Oh, cak santri teh beak mah. Jeung urang teh. Nyana di luar sini toel goblok cantik tolol di ongkoh. Sini toel. Urang teh kebagian cak. Geus diintip ujar baru bari uprek teh atuh dahar. Dahar sono pantang mah. Dahar sono babaturan di pondok atuh bari geus jara di kiai. Oh, datang ka dinya. Lain sadahar-dahar dapat sama sono gembul atau sono mapan dahar-dahar nyenang harewas letah nama moal heeh cek ya berarti urang kebagian letah dua urang dua sepatu geus pikiran we jadi heeh sepatu dibukakeun dikitukeun tah letahna tah oh ditarik beak kabe beak dibulak-balik tinggal tulang doang aduh urang kabagian cayina cayina diangkat arah nasi tah Gus Dur mah lain naon nyana mah kos kitu tah di tukang kumaha teh cak santrina dasar kiai perlit murid ge ka kiai ngadoakeun teu beres ka penuh pelit. Eta pan murid ka guru na eta. Diparlit kabeh geus. Beak kabeh jeung cai-caina teh kana teh. Tah eta Gus Dur bisaan. Murid ge tetep ka guruna ngadoakeun pelit bae. Kurasaan pelit jadi teu ngadoakeun bagus. Tah anu mantak ge ulah urang lamun dahar-dahar ieu sanu mawaan da atuh pasingkeun jang mawaanan. Yo urang lamun ngadahar kadu teh eta ulah beakun kabeh ieu papan si eta mah. Si eta mah jurig ge ngadoakeun teu beres. Jurig gak doakan teberes, sama kos gak dahar lauk jeng hulu na cak meng tetek ku galedeg gitu, ujang aingan sekali cak meng, itu matek datang ke kuari, larang sadan hirup nanya lo kos gitu, ujang baturan saya tiga cak, wayana, ini satu udah gue nih kado dah, oh ini mau wayana saya, tilu opat nyamplung mah, bikin, udah gak dahar ulu embe, oh atuh, ayo letah-letah nama bikin, gitu, bawaan tak kan itu tah, ayah kene, mana bawaan kene nyana gini lu pelit segini tak eta jadi eta sodakoh teh sodakoh masya Allah nyat paman urang sodakoh nyat paman urang kan jadi kuku mahdi be eta kodongeng Ki Asad dia kan Ki Asad eta kapan murid ke Khalil eta kumaha gitu di masjid rame naon rame leungit sendal bae asal Jumat tarurun leungit sendal asal Jumat tarurun leungit sendal wabeh bebe jadakan ka kiai urusan kos kitu bebe jadakan ka kiai atau urusan sendal makan kiai kadang-kadang leungit kunaon bebe jadakan ka kiai atuh gimana teh bebe jadakan ka kiai bae jadi kudu leungit sendal ieu mah kan ieu di lokasi kiai cek nya teh nu kumaha ieu cek kiai teh puay ge leungit goblok sia kunaon bebe jadakan ka kiai tapi kan teki itu kiai mah tetep ke orang tarekahan lah orang tarekahan ngintip iya ngintip itu tetep di palingan gane wah wadai cek asan teh geng nak kuai ayah geng di dunia geng pemalingan ini panggil wadai bere rokok oke panggil deh bere rokok deh bere duit kadang-kadang cek geng deh bager sama tekiainya masya Allah ngomongnya nih kiai barangkali ada kerjaan buat saya oh, enggak ada lah kalau mau mah tuh kalau hari Jumat di sini banyak yang hilang sendal coba di situ jadi satpam dah nggak usah sholat Jumat dah situ mah dah dan pamim aja dah kira-kira udah tenang oh nyana nggak rasa bunga kan menang mandat di kiai ye paling yang maling anak buah aing cek kira tah tak langsung jadi satpam nyana dininya. Atau emang pemalingan lagi anak buahnya anak apa? Aman. Kuna neta di Samsu doa. Ya bere, ya bere. Aman.
Masya Allah. Kebelah dia nasi satu jumat, dua jumat, tiga jumat, nyana kiu bae diharapun masjid tak jadi satpam. Nyana mikir sorangan. Ye, cak nyana di satpaman kan lain kiai bae. Eh tukang beca, eh tukang toge, eh tukang manja aing eleh punya anak. Aing sendal tukang beca ku aing di satpaman, aing ngerti surat jumat. Goblok ya aing, mikir sorangan nyana. Mikir sorangan. Akhirnya kan nyana bebeja ke kiai. Hei, saya sekarang mau sholat jumat. Eh itu ntar sendal siapa yang nyatpamin? Cak ya asan teh. Usah kita nanti sekalian situ beblokot dah. Ya enggak, saya mau surat jumat apa kiai. Ntar sendal siapa? Ntar banyak yang maling lagi. Ntar ada anak buah saya dah. Iya terserah kalau gitu. Mandat kasih siapa? Kasih anak buah. Beja dengan anak buah. Eh lu, gua mau surat jumat nih. Bos mau surat jumat? Iya. Atau gak jadi geng lagi bos. Masa geng surat jumat? Jangan banyak omong lo. Udah, awas tuh ya, sendal gua tuh awas, yang terutama sendal gua. Ya, sama sendal kiai, sama yang lain, yang lain mas bodoh dah, awas lo ya. Kalau kedengeran ada yang kecolongan, lu yang gua babet. Waduh. Akhirnya sih geng sholat, ya sholat juga Allah, biasa ya sholat juga. Jumat berikutnya sholat juga, cak, itu anu dititat ya. Sia, aing teh kapan geng kene, emangnya aing titah nyat paman sendal geng aing. Goblok bari atuh aing maning surat Jumat cek nanti ya. Dari Barakoski mah enggak saya surat Jumat, tapi jaka geng gua mau surat Jumat. Entar sendal, biarinlah pokoknya mah. Enggak akan hilang yang nyolongnya gua kita. Sial, biasaan ke Ki Asad eta mah, soal mata kualiullah eta Ki Asad mah. Atuh surat Jumat kabeh cek kiai eta. Entar kalau pada surat Jumat ini siapa itu yang nyatamin? Enggak lah, udah enggak akan hilang. Emang kiai nak kaget nyawon iya padahal apa? Enggak ada dijamin dah mas saya dah. Kaget nyawon cak kiai sia iya. Etan lah dia ker cerita sodako. Inu kakak kakak harti kurang baik, ku kaharti kurang baik sodako. Je, nu mantak aja pendi di Mekah lengit sendal deh di dia nah malingan sendal baik. Asal ke masjid lagi sendal, asal ke masjid dengan bohewel iya lagi. Ayah diajak balik lagi, mual cina ke sekilai gerti lebay. Emang kuna sendal langit deh, Pak Isak. Aduh kuna, tekuat cina panas. Ya, rasakan. Didi udah balikan sendal, Pak. Atau kau bawa ke Mekah. Atau aku lah makan merehan sendal. Begitu, anakan sendal. Anakan, kok jadi dua ya sendal? Tuh, jadi tilu sendal. Masya Allah, heran ini kerjaman abah, baik kerjaman abah. Kemeka babarengan sekeluarga kabe. Aju pan bahala mah di luarin Masjidil Haram ayah paranti sendal. Diasukan ke plastik, ditaliat, ditaliat. Ulan nunalian anak. Sekeluarga kabe bar sajen nusajen sajen lah dihijikan. Tenden didinya. Beres orang keluar, dibuka terobah. Eta teh terubah plastik. Nah, eta tali nage kos gitu ya kalau buka, buka. Tahu hiji. Pancar tahu hiji. Eta teh kaharti. Eta, eta, eta. Ya, itu malaikat menyulusup ke jero bisa. Abah seri, bayi, abah seri. Tah, ngomong-ngomong bejakan lah. Siadoi ke. Sodako. Sodako, ya Masya Allah, luar biasa. Bedas, sodako mah. Encan di akhirat, ibahulah di dunia beta bedas sodako. Nah iya, khudz min amwalihim sodakatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Cokot ku anjeun Muhammad dina harta-harta eta sahabat anu tadi manehanna tobat hayang diterima tobatna. Cokot jadikan sodakoh tutohiruhum wetuzekihim biha. Anu bakal ngebersihan jeung nyucikeun ka dirina. Cokot ku Kanjeng Nabi seperti luna. Wata sodakoh biha ku Kanjeng Nabi di sodakohkeun. Wa sholli alaihim. Kanjeng Nabi ngadoakeun ka aranjeun jenanana. Behe. Inna sholataka sakanul lahum. Lantaran doa anjeun teh Muhammad ngajadikeun ketenangan, ngajadikeun rahmat wakilat tumakninatu.
ngajadikeun tenang. Sebab naon? Ku doa Kanjeng Nabi teh dikabuli taubatihim, diterima tobatna. Endek kumaha teh senang. Wallahu samiun, Gusti Allah Maha ngarung, Alimun Maha uninga. Kajenteung ku kumaha ge urang ieu sejuta kali dosa, hay urang babalik ba Allah Maha uninga. Maha ngarungu, ulah sieun-sieun. Rahmat Allah mah gede. Dek babari hayang ditarima tobat teh urang teh beda-beda jalana hungkul, aya nu ku ngaji, aya nu ku sedekah, aya anu ku bantuan, aya anu terus betafakur. Allah nyieun jalan-jalan-jalan bagi jelema anu endek ditarima tobatna beda-beda. Aya anu geus kieu bela hayang geus wal ka mamana aing mah ngaji baeuleum lah tobat ka Gusti Allah, eta teh jalan tobat. Anu dibere daek manehanna hudang we tipeti salat tahajud maca selawat jalan tobat. Aya anu hayulah aing keur ngora ieu dahar ta aing loba ieu bae sugan aing mah ieu ja ibadah nu sejen mah teu bisa sedekah jalan tobat macem-macem jalan tobat masyaallah. Aya anu teu ngahaja, aya anu tobat teu ngahaja, teu ngahaja tobat teh teu ngahaja. Okos kieu aya kiai kidu diundang muluda, kiai diundang muluda diharep nyana numpak na kiai dibuka kopeahna ngaranna jatuh bari nyantai be 9-10 lah lewat kota barang datang ke lampu merah aya WTS. Pak, bos, boleh gak saya ikut? Boleh, katanya deh. Naik. Ya, naik ya, Kak Jero. Barangkali Bapak butuh teman semalam ini, saya siap untuk nemani Bapak. Oke. Kiainya hebat ya. Kiainya potongan pudoli merenya, Pak ya. Oke, katanya deh. Ayo. Ngobrol di mana nanti kita malam ini cik mana ya terserah mau di mana ya nggak apa-apa aju kiai nama kayak kopi apa maju pakai sorban jejak wetes jiwa jejak kiai salah aing jejak ini bapak kiai ya mungkin nggak saya turun aja di sini turun nggak boleh temenin saya sampai semalam ini nggak saya turun jangan. Pak Kiai mau kemana? Muludan. Ya saya turun aja. WTS ke bawah. Di jalan kiai saya turun. Jangan ikut aja muludan. Ntar habis muludan baru kita cari hotel. Enggak. Kayaknya jihadnya namanya kiai ke hotel. Enggak saya turun sini. Jangan. Udah ikut aja muludan dulu. Ikut dulu. Saya kan enggak pakai jilbab. Saya pinjemin ntar. Gampang jilbab mah, sorban saya juga bisa. Ini suka geter-geter WTS. Salah yang muludah. Datang ke tempat muludah. Atau kiai itu kan nginjem. Bu sini, kenapa? Ya nginjem hela jilbab ya. Ibu nyai tinggalin jilbab na. Oh iya. Dibere. Tuh pakai jilbab. Waduh, waktu WTS. Kan gesadang dan WTS cembrok nyawa saya cembrok atau pakai jilbab kemarin ada jelis WTS nah baju rada rapi yes. turun kiai na pajar pemajikan kiai kan wow disambut nyana diciuman ulun bulak balik. Ibu Kiai maksudnya Ibu Yai alhamdulillah jarang-jarang Kiai bawa istrinya baru kali ini. Kiai senyum baik Kiai ya akan kusyata. Lagu di forum bawah nah itu kan misah tempatnya Ibu Yainya dalam aja iya adalah boh di jero antri jelema nusa salaman tinggal WTS kieu. Aduh aing jadi kos kieu cak jadi ieu. Sial kiai goblok jeung. Dina hatena,
atuh terus bae atuh karena ge ibu kiai atuh dihormat atuh. Wow, segala susu, segala kopi kanaon kahayang, tapi nya teu jembar. Lantaran hatena kan lain murudan janama atuh. Aing jadi koski sakira. Terus bae dihormat aya murudan lah biasa. Kiai teh nyaritakeun dina murudanana nyaritakeun zaman jahiliyah kan. Zaman jahiliyah teh loba WTS-WTS. Terus loba pezinah-pezinah nyana terus menyimak cerik nyana dirinya. Terus iya nang ditoel ku jamaah. Ibunya ya kok nangis. Kunaon nangis? Teu nanao. Sedih ibunya ya sedih. Ngedengi suami ngomong kok gitu sedih. Ya Allah, ya Rabbi. Atuh kabeh kita nu hadir di dirinya cerik. Nyeurikan ibu nyai. Cerik kabehan. Masya Allah, salah kasih eta cerik kabehan. Ni di luar, di luar. Kunaon sih carerik? Ibu nyai nanganeken suamina cerik. Atuh manya cenah urang teh cerik. Cerik deui, Masya Allah. Tinggal eta WTS bae bingung goblok cek jadi teh. Aing dicengcirikan ku kawean. Selesai ceramah. Beres. Langsung kan balik. Balik. Terus bebeja tanu diinjeman jilbab. Jilbabnya bawa aja ceknya nanti. Nggak usah dikembalikan. Oh iya, terima kasih cek ya. Nah, udah. Ya pakai nyai ceknya nanti. Bagi kasih ngung bayinya nak. Oh untuk naik ke mobil kan usah salaman kanyana. Bah. Datang ke jerok ya. Terus mau turun di mana? Cek kiai teh. Ikut. Jangan. Jangan ikut cek kiai. Di rumah ada mbok saya. Kiai bingung nurun ke tadi yang turun di ulah. Kuariman dek turun bungen. Wah bahaya cek kiai. Cek kiai nya WTS di pan. Waduh, waduh. Akhirnya diomongan saya itu menang macam mana tetap kuda turun lagi. Turun di bawah berkat, bere deh duit ala kadar. Balik ceri, WTS dia banyak ada di markas jana. Bari tipe tiga daharan cau berkat. Cau berkat, sangu berkat, terus ya nilainya nadi bere duit ayam beren 1 juta mata aku kiai teh ya. Ngalamun langsung tekad, gusti. Ya Allah ya Rabbi horenganan jelema mulia tekos gitu ceknya nadi. Aing iya teka nyahoan te nyaho aing WTS di cari uman ku kabeh. Lengan aing dibulak balik ceknya nadi atas. Aing pajar ibu kiai. Geus detik ieu aing nek tobat ka Gusti Allah. Ngadeng-ngadengek pantat ceramahna. Ceramah kieu di zaman jahiliyah teh ya Allah, ya Rabbi, abdi tobat ti ayeuna. Moal deui-deui abdi ngalakukeun kos kieu, horenganan masyaallah karim. Jauh jeung kahirupan abdi. Eta teu ka nyaoan tah. Teu ka rasa tah tobat teh kan teu ngahajat tah gara-gara ngagoda kiai. Numantek ge goda kiai. Kabablasan sia. Tambah deres kiai du digoda ana wali. Haru modal si eta. Atuh jalma hayang digoda. Masyaallah, tapi naon eta? Keur carita hikmahna dibere duit nyana kikieun bae ya Allah ya Rabb. Ieu nu biasana meunang duit teh lain hasil euy tapi ieu meunang duit ya Allah ya Rabb cek nyana. Mudah-mudahan ku duit ieu bisa kaula ngalaksanakeun ibadah tobat di sodakohat, dibere berkat. Sodako eta. Haju beda menang ya Nabi salam ka paneta mah lain sambarangan cauna ge. Ye, atuh caun nang muludan makan lain deui. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Eta kan asup ka cau.
Atuh kan aya sinar asup ka dinya set. Aju didaharkeun ku urang. Masya Allah, seger. Daharkeun ka anak urang, seger anak urang. Beh, anak urang ge isuk-isuk. Ya Nabi salam. Ya Rasul. Hai, siak aya Nabi salam emang ngilu-muludan henteu cek cenah. Kok kasurupan? Ya Nabi salam. Sau. Kasurupan Nabi salam teh budak kunang berkat. Mangpaatna geus ulah didengekeun Muhammadiyah kos karena itu. Tah mangpaatna masyaallah aya anakna kasurupan ya Nabi salam ya Nabi saya aya bapana tas mulu dan teu subuh. Niatna teu beres. Tah ieu sedekah keun cerita bab sedekah. Kamangpaatanna masyaallah timimiti gudang tadi datang ka WTS tadi di sedekahan mah ya Allah ya Rabbi. Geng anu diberean bae terus taluk datang ka jana salat Jumat terus-terusan tobat ndeuk nobatkeun jelema teh ulah dinasehatan hungkus sedekahan anak urang ge lunakna ge geura ge diberean saya tak bae cenah hayang meuli HP beli tah usia boleh cereka geus menang 2 poe deui hayang meuli HP deui sia beli deui tah usia jang celisia tah HP sia antingkeun di Celisia. Beli deui ta teh irung hapean. Kegenyana kieu aing we cenah mabok hape mah ye. Ngeun mah abah aing cenah bangun marahin amat lah geus mah mau mah kamat hape. Tuh, daripada dicarekan mending belean aya terus. Belean. Masyaallah. Loba dongeng-dongeng ku sedekah mah luluh geus eta mah komo teh mah lamun awewe anu tadi ditanya ngejebris teh neng ka mana tuh nya tanya kos bega beungeut teh masyaallah. Ya Allah ulah dimarahan coba isuk sakali deui neng balik deh ye ngaca ya Allah masyaallah ulah geus beli apel urang 5 kilo. Pangkirimkeun ka ditu, bijakeun di pepen gitu. Assalamualaikum, salam. Nana ta, apel teh pepen, pepen mana? Pepen pondok. Teuna di lawang. Ambo, di lawang heula. Nggih. Kebel-kebel mah tunggaran ka dahar dicokot kan. Benang 3 poe jeruk 5 kilo. 10. Assalamualaikum, teh saya. Di pepe. Nah, ini tak jeruk. Bawa ke jeruk. Bawa. Boleh. Je, atuh gua gitu ku sodako malunaknya lagi. Ya Allah, ya Rabbi. Lewat gaya. Neng di mana tuh? Pabrik. Deres kan nggak jawab. Bari mecin-mecin begitu ya nggak jawab. Eh kemari mah ngaca. Nek mana? Iku ada mah pabrik. Saya soraan kan gua hari mana. Pokoknya aku bajingan mau benang main naon ge. Sodako. Maksudna keur carita sodako, awewe hese kumaha bae ge. Je, komo awena kanyahoan hayang motor, bawakeun motor tapi si deka mah mana pake bae kitu. Pake, bejakeun ka ditu. Assalamualaikum, Waalaikumsalam. Nanda, motor tisa. Dipepen maksudna naon? Besi deka mana ka mana ieu pake bae. Ji, maksudna dibikeun teh naon? Henteu mah pake bae heula teu jaritakeun kos kitu. Tah kuncina tah testen kana. Ya lagi kan kieu bageur amatnya. Bageur ai beungeut teu sabaraha cek cenah. Bageur. Tah kan bogeus kitu tah. Itu si itu kasep tapi cek ngeunjeut kurang bageur tapi si ieu mah ai dibandingkeun ku urang beungeut mah ieu mah jadi beungeut perang. Tapi bageur tah mulai geus. Ngah, apa anggih? Neng, di mana? Pabrik. Emang mah mana jinu jinu kenal ni tu dah. Ayat tak. Nestek enjip garan. Toh, mulai ke. Diantarkan kau nyamri kum. Salamian. Hei non, antarkan motor. Pakai bai. Pakai bai ni sudah sin sin. Oh, tu bukan malah laki mah. Bau. Pakai bai tu maksudnya mah untuk merogoh hatinya kan. Tah, eta sodako babari jasa. Geus ka ditu nama masrahkeun diri. Anu tadi na urang mudak jana, kuari mah nyana mudak urang. Kuna teh sodako.
Nu tata dina daekeun bisa jadi tadaekeun. Tata dina urang geus aya jalinan I love you. Cinta beuh panas akhmarana geus buah panjang panas. Ka tiba-tiba kuari jadi kos kieu ye, horenganan kurang sedekah. Baheula mah kan disebutna mahugi. Sedekah keneh teh ge, ngan bahasana kabebekna mah mahugi. Sedekah eta ge sedekah juring. Iya bakar cerita bab sedekah. Jadi ngaleuleuskeun hate, masya Allah belah dituna. Tutohiruhum wa tuzakkihim biha. Dongeng sedekah mah geng bisa jadi tobat. WTS bisa jadi tobat. Di sedekahan kos kitu. Kemudian eta cikeneh nu awewe nu embungeun ku sedekah mah bisa jadi luluh. Polisi galak ka urang, sedekahan ku urang. Kerja sama jeung nyana, moal deukeun nangkep. Sejuta kali urang boga kasalahan, moal deukeun nangkep ka jeung kumaha ge. Urang teu make helm, aya polisi di ditu. Ye, sia sugan teh saha kitu. Lah kitu atuh di hareupeun aing mah. Dadah. Moal daekeun geura sedekah. Alhamdulillah. Ieu cerita asli da khul min amwalihim shadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Wong eta mah urang anu sedekah muludah di masyarakat kanyahoan mah aja pendi cenah kunaon sedekah mulud teh lain nyokotan sedekah. Nu benci da lain saurang salembur. Salembur. Tapi lamun urang sedekah mah di pendi cenah mere kebo jang muludan salembur nyaho kabeh mah keur cerita nyaho beulan. Nyokot salembur nyahoan kabeh. Nu mentak eta nyana ku ari kos kitu teh salembur nyahoan kabeh. Kos kitu naon cenah? Kos kitu pokona mah. Eta salembur jeung eta sedekah. Bedas sedekah. Ya Allah. Bedas sedekah lain. Lain non gitu ngarana lain letik-letik bedas duniana akhiratna bedas jas di akhirat aya jelema anu tiis batur kapanasan kapanasan ko tiisin amat eta mayungan sedekah urang waktu di dunia sebab waktu di dunia jelema kapanasan hatena kulantaran butuh dibantu ku nya jadi tiis hate di dunia bakal karasa jaga di akhirat. Tiis, masya Allah. Mait anu di jero kubur, anu loba kekurangan bisa katulungan aku sedekah. Bisa katulungan anakku sedekah mait. Ya Allah, ya Rabbi bedas jasa sedekah. Khudz min amwalihim sedaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim. Shalli alaihi. Doakeun ku ajeun Muhammad. Sebab doa anjeun teh sakandulahum nyieun katentreman katumaninan. Ya Allah, wallahu samiun alim. Alam ya'lamu annallahu wa yaqbalu taubata 'an 'ibadihi. Apakah tenyaraun? Geus ditakrir. Apaleun para sahabat lubana jeung para rekan bahwasanya Gusti Allah teh narima kana tobatna ti para hambana wa yakhudzu jeung narima kana sedekah-sedekahna apaleun geus dibejaan ti jam 3 keneh ku Kangjeng wa annallaha jeung sanyana Gusti Allah wa Allah at-tawwabun sangat narima tobatna terhadap hambana ar-rahim tur welas asih ka hambana. Mantak di dia istifham li takrir tujuan daripada istifham ieu teh ngahudangkeun kana tobat ngagrakeun kana tobat jeung sedekah supaya urang kabehan secara umum daek tobat tur daek sedekah. Mudah-mudahan urang kabehan dibere bisa tobat tur dibere daek sedekah dibere babari sedekah
sehingga ngajadikeun cukang lantaran salamet jang diri urang, sodakohan diri urang, sodakohan indung bapak urang, sodakohan dulur-dulur urang, abe urang jaga di akhirat babarengan menuju rahmat Allah subhanahu wa ta'ala, yakni surga Allah melalui sodakoh-sodakoh urang. Bibarokati umil Quran. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.